Insyaallah salawat akan dilanjutkan kembali sebagaimana janji kami tadi. Setelah Isya akan dilanjutkan kembali dengan salawat sebelum dimulai ke pengajian tabligh akbar yang menjadi acara inti. Insyaallah salawat yang selanjutnya akan dibacakan yaitu salawat ya Rasulullah. Tapi sebelum itu insyaallah kami undang kepada seluruh jamaah untuk segera hadir di tempat yang sudah disediakan, dan juga kepada seluruh jamaah, keluarga besar, pengantin pria, dan juga tokoh masyarakat yang saya hormati, Bapak Haji, Ibu Haji semuanya. Semoga untuk menduduki tempat yang sudah disediakan sambil diiringi dengan sholawat dari tim Hadroh Al-Hidayah Nurul Falah. Dan tak lupa kami informasikan kembali kepada ibu-ibu atau teteh-teteh yang ingin melantunkan sholawat bersama tim Hadroh Al-Hidayah, silakan untuk naik ke atas panggung. Insyaallah kami terbuka untuk semua jamaah-jamaah yang ingin melantunkan sholawat diiringi dari Hadroh Al-Hidayah Nurul Falah. Kita lanjutkan lagi. Ibu-ibu sadayana, ibu-ibu araya, araya, ieu teh panggungna jangkung jadi teu katinggalinya. Nah, alhamdulillah sok atuh supados langkung rempek rada diisian heula jajaran palih payuna supados katingali rapi, katingali rempek, katingali kompak. Teteh-teteh araraya parawan aya, cung parawan. Anu teu ngacung berarti geus teu parawan. Cung parawan aya parawan. Kalau nah aya nini ngacung ieu teh. Curiga nini ayo masih parawan. Di dieu seueur bujang ya para parawan sadayana, santri-santri di pesantren Al-Hidayah. Alhamdulillah tiasa rurumpaheun, tiasa silaturahmi ka kampung Sukamaju, Desa Janggala, Kecamatan Sukaraja, Kabupaten Tasikmalaya. Insyaallah urang dilajengkeun deui sholawat-sholawatanana satu acan ke kana acara inti. Siap sadayana ngiringan sholawatan? Siap ngiringan sholawatan? Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Insyaallah ayeuna tos rada kompak, tos rada araya suarana, urang ngiringan sasarengan sholawatan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wad darati akfata ya jiratal alamin ya uhayl al-jud wal
Kayak teh faktor jauh asa kukupingan teh asa beda. Lanjut. Ibu-ibu hungkul. Bu, lanjut. Jadi ibu-ibu teh hoyong. Hoyong lanjut. Alhamdulillah. Ya teh dina raraga walimatul urus akad nama teu acan, tetapi tos dinaon tos dipayunkeun ngareah-reahna atanapi ngapa dipayunkeun tablik akbarna tujuanna sami a'linun nikah bidor fitufuk hartosna saur Kanjeng Rasulullah reah-reah beja-beja rame-rame iklan-iklan viralkeun pernikahan teh bidor fitufuk ku tatabuhan. Tujuanana naon supaya meninggalkan kana fitnah ngajaukeun tina fitnah. Da bejana lamun kawinna angarerehe mah eta teh sok jadi pertanyaan sok jadi omong. Kuhalna sakitu maka ieu sohibul bait sengaja satu acan akad diayakeun heula raramean diayakeun heula ngareah-reah tapi ngareah-ngareah naogenan ku hal-hal anu tidak bertentangan dengan syariat nyaeta ku lewat sholawat. Lebih-lebih ari ngaran sholawat mah tos jelas man ahabani kana ma'i fil jannah. Cirina jalma anu sok cinta ka Kanjeng Nabi teh adalah man aksaru dikruhu anu sok loba nyebatkeun Kanjeng Nabi. Ari nyebatkeun Kanjeng Nabi mah sanes ku nyebatkeun namina hungkul tetapi ku bacaan sholawat. Ku bacaan naon Bu? Sholawat. Maka ku hal ieu mudah-mudahan ku sholawat nu diaoskeun ku urang sasarengan urang sadayana sing tambih-tambih cinta ka Kanjeng Nabi. Oge ku sholawat nu diaoskeun ku urang sing janten tawasalu sing janten tawasul. Tawasul naon maksudna pelantara nurunkeun barokahna Allah kanggo mempelai panganten nu insyaallah isukan jaga bakal dinaonkeun di akadan. Mudah-mudahan dilancarkan segala rupina. Para ibu, para bapak sadayana jamaah alhamdulillah tos katingali sarumping sakali deui ieu jamaah teh katingali ku abdi calon-calon ahli surga. Sabab kali wa anon ahli surga mah wajahna katingali bercahaya. Sabab aya lampu. Nah, nu paling ditu. Agi palih jalan marada poe keneh gitu kan mudah-mudahan mah bercahaya teh wajah hatena ku wasilah sholawat hate urang jadi caang lamun urang calik di bumi mah bu ngahuleng mikiran hutang kariweuh-riweuh mending we hadir ka dieu ka pangaosan mending ngahadiran acara sholawatan insya Allah mudah-mudahan sholawat ieu sing ngajantenkeun katenangan kana manah urang amin ya Allah ya rabbal alamin. Insyaallah sholawat bersalajengna sambil ngantosan mubalik sholawat nu dicanak di grup Hadro Al Hidayah Nurul Falah Ahmad Ya Habibi. Ieu sadayana atos uninga sholawat Ahmad Ya Habibi. Pamit acan uninga urang tuturkeun sim kuring Bismillahirrahmanirrahim. Sakali deui Bismillahirrahmanirrahim. Ahmad Ya Habibi. Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi hijikeun. Kalau nurutan hijikeun ayo. Dia mah kalau nurutan hijikeun maksud hijikeun teh tadi Ahmad Ya Habibi hijikeun. Nah, pilih ta acan terang urang sareng we baca shalawatna sasarengan. Siap? Siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi. Ahmad ya habibi, habibi, habibi salam, habibi salam alaika, habibi salam.
sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah, sholawat temeng ngariringan teh ibu-ibu. Ngiringan, alhamdulillah. Mudah-mudahan nu ngiringan maca sholawat bari suarana dibukakeun ku Allah disiapkeun surga kanggo anjeunna. Margi naon sabab aya hadis nu nerangkeun nu ngajelaskeun bahwa man sholla alayya sahaja manu sholawat ka kami saur Kanjeng Nabi wa rafa'u sautahu bari dibukakeun ditarikeun diangkatkeun suarana palyastajabu al jannah maka wajib pikeun eta teh surga. Jadi lamun urang ngiringan sholawat bari ditarikeun suarana maka urang diwajibkeun masuk ka surga. Mudah-mudahan janten doa kanggo urang sadayana, amin ya Allah ya robbal alamin. Da ari berkana sholawat na dina kisah dicaritakeun aya hiji pamuda, eta pamuda teh tukang mabok. Ari eta pamuda tukang mabok teh ngalewat ka hiji masjid, di jero masjid nuju aya acara muludan nuju dibacakeun sholawat pujian ka Kanjeng Nabi. Ngan eta pamuda anu mabok teh isineun rek asup ke daru masa dirina tukang mabok bahkan keur mabok. Ngan pedah ngadengikeun nu maca sholawat minuan maca sholawat di luar nolol dina lawang ogenan Allahumma sholli ala Muhammad. Terus eta jalma nu bari mabok teh dicaritakeun eta jalma pas begitu bubar anu rajaban nu muludan di jero masjid eta si pamuda nu mabok labuh di jalan dugi ka mautna. Pas begitu ngagoler dipariksa ku jamaah nu balik muludan, saha ieu nu ngagoler? Oh pantes pamuda ieu mah tukang mabok. Kumaha? Diarantepkeun, datang ajenganna, cek ajenganna ieu teh jelema teh memang mabok, tapi ketika geus paen mah aya kawajiban pikeun urang nu hirup nyaeta ngurus. Urus ieu jelema nu mabok teh, diuruslah eta daerah ku ajengan. Ari saparatna ngurus, sabaraha dikurebkeun, anjeunna para masyarakat anu tadi milu nyaksian ngimpi bahwa eta si lalaki pamuda nu tukang mabok tadi teh keur ujang-ujangan di surga. Sugan tema nu ngimpi teh saurang dua orang ajenganna oge ngimpi ngan ajenganna nama dugi kanaona dugi ka bisa ngobrol jeung eta pamuda. Hei pamuda, kuring teh apal anjeun teh keur hirupna tukang mabok, geuning ayeuna tiasa ucang-ucangan di surga, naon rahasiana? Duka di ajengan nganu jelas waktu ajengan nuju maca sholawat di masjid kami teh hayang asup ngan era ngan di luar we ngiringan ngan asup mah henteu daerah kayak tah ku barokah maca sholawat eta ternyata Allah ngangkat derajatna sehingga eta jalma geus diheulakeun asup ka surgana. Tah mudah-mudahan urang sadayana anu hadir di ieu tempat nu ngiringan sholawatan sasarengan ku Allah Subhanahu wa taala dilebetkeun ka surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wilujeng sumping ka para pupuhu atanapi ka para tokoh, para inohong, para sesepuh-sesepuh kampung nu aya di ieu kampung. Wilujeng sumping, wilujeng tepang mangga supados calik dina tempat anu paratos disayogikeun kalayan pinuka hikmatan. Oke, sambil diiringi ku shalawat grup Hadroh Al Hidayah di Pondok Pesantren Al Hidayah Rupalah di Kota Tasikmalaya. Insyaallah shalawat anu salajengna berkaitan sareng para putra putri urang sadayana supados janten murang kali anu soleh anu solihah maka aya cirina jalma atana murang kali anu soleh teh insyaallah dibawakeun shalawatna ku tim Hadroh Al Hidayah. Mangga ana mati ana soliku bahwan badani mu'min anut syariat Tanihir lisaneh
bocah cili-cili uga merasa dulur gawe pacing kaping telu asik ing bocah cili-cili uga merasa dulur gawe pacing kaping papat nyaman anu tinggi lumure jadi tanggung jawab orang ngawurane kaping papat nyaman anu tinggi lumure jadi tanggung jawab orang ngawurane Allahumma sholli wa sallim wa barik. Anu nembe teh hartosna alamat atanapi ciri murang kali anu soleh. Mudah-mudahan murang kali urang sadayana kalebetkeun murang kali anu soleh solihah. Amin. Ibu hoyong gaduh murang kali nu soleh, hoyong gaduh murang kali nu solehah. Hoyong murang kali nu soleh jeung solihah teh dimulai tina urang nyeuna. Kumahanya nyieun budak teh nya. Maksudna mah tina akhlak urang sebagai kolotna satu acan nikah ogenan akhlakna tos akhlak soleh. Oke aya doana hoyong terang doana hoyong terang doa putra nu soleh tuturkeun simkuring. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'al auladan salihan. Eta doana Allahumma ij'alna auladan salihan hafidon lil Qur'an wa sunnah fuqaha'a fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Hijikeun eta nyebut hijikeun teh wae. Eta doa salah sawios doa hoyong gaduh murang kalih anu soleh anu solihah. Utamina nama selain urang ngadoa oge ikhtiaran ku urang teh nyaeta ku tembongkeun akhlak urang sebagai orang tuana ku akhlak-akhlak anu soleh. Da ayeuna mah sok aya kadang mah kieu. Kabudak mah nitah ngaji kolot nama nonton TV papananya kitu deui kadon udut bari nya sok aya kabudak mah jang gerang ngaji neng gerang ngaraji ari indung nama nonton bapana nya kitu kadon udut bari gitu nya eta teh ari budak mah hayang soleh hayang solihah ari kolotna nyontoanana kitu. Makana ulah urang nitah hungkul ka budak teh tetapi urang kudu prak jeung nyontoanana. Sallatullah salamullah ala toha rasulillah sallatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi
salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Muhammad Gusti Abdullah di Aminah dibabarkeun nadi wengi Senin tahun gajah Salatullah salamullah sambil memperingati maulid kanjeng Nabi urang baca singiran sudah salamullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Kali bilangan tahunna 570 sareng sahiji punjulna salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Alhamdulillahirabbil alamin salawat demi salawat para tos dilantunkeun nu nembe teh siiran kapungkur Gusti urang sarerea Kanjeng Nabi anu mulia tah eta teh siiran teh meunang nyusun tina kitab lamun urang maca kitabna mah hese ngan ku ulama pinter disairkeun supaya urang sadayana tiasa atanapi gampang kahapalna tapi kadang-kadang mah urang ge geus silap deui ayeuna teh daerah mah geus pacampur tuh da ayeuna mah tos pacampur insyaallah nanti akan diakhiri dengan ditutup dengan sholawat mahalul qiyam. Nanti kalau sudah mubaliknya sudah sampai ke tempat ini. Untuk sekarang kita lanjutkan lagi sholawat dari tim Hadroh Al Hidayah Nurul Falah. Ibu-ibu araraya, bapak-bapak araraya, nah, bapak-bapak masuk nuisan di mana-mana kayaknya. Pak, Bu, berarti bener kuat kene saha. Ibu-ibu, di mana-mana eta teh, lamun dipanggil bapak-bapak teh, Pak, Bu, didinya naon sababnya hari bapak-bapak mak kitu teh izin, salarosna mak izin gitu, ageng, besar kemaluan, besar maluna gitu maksudnya teta. Jadi sok naon sok izin. Nah ieu sadayana tos katingali kararompak alhamdulillah. Dijeng sumping ka para tokoh masyarakat, para sesepuh lembur di ieu tempat hapuntenna simkuring balik di panggung. Insyaallah salawat akan dilanjutkan lagi. Insyaallah salawat salajengna ifrahun nuru atana hartos nate bunga bagja bergembira ku datangna ruh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur dina hadis di mana urang macakeun sholawat salarosna ruh Kanjeng Nabi hadir ka urang sadayana sehingga dina sholawatna urang diaturanan urang teh kedah hikmat kedah sopan mati ruh Kanjeng Nabi sumping ka urang sadayana di mana sholawatna dipinuhan ku rasa ikhlas ku rasa khusyuk. Ifrahun nuru atana Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ifrahun nuru atana wa diya'an samana wa jabu kaifa yaqimun yamna'u dunya amana. Ifrahun nuru atana wa diya'an
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Tos ngaropita acan. Alhamdulillah, salawat hartos dilaksanakeun. Insyaallah sakedap deui kamu balik sumping di hadapan urang sadayana. Sabeacana urang di isian deui ku salawat nu diayakeun ku Hadrah Al Hidayah Darul Falah. Oke, salajengna hikmah dina salawat ieu sadayana mudah-mudahan sing ngajangkeun tali silaturahmi kanggo urang sadayana. Janten ku barokahna acara walimatul urus oge sakantenan ieu teh dina naon dina raraga dina sasi nu mulia nyaeta dina sasi dilahirkeunana junjunan urang sadayana buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ku wasilah lahirna junjunan dina bulan Maulud ayeuna maka mudah-mudahan urang sadayana sing nampihan rasa cinta urang ka junjunan urang sadayana yakni ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamina mudah-mudahan sing diangkeun sebagai umatna Kanjeng Nabi. Margi ari janten umatna Kanjeng Nabi mah itu teh sebuah kemuliaan. Para nabi-nabi nu ti payun, nabi-nabi nu terdahulu, buktosna nabi nu pertama diciptakeun adalah Nabi Adam ogenan seolah-olah sirik ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad. Naon sababna? Sabab umat Kanjeng Nabi Muhammad dipasihan opat kamuliaan. Dipasihan sabaraha cenah? Opat kamuliaan. Naon kahiji kamuliaanna? Kemuliaan umat Nabi Muhammad saur Nabi Adam alaihi salam bahwa kana qabulu taubatin di Makkah. Saur Nabi Adam kami diterima tobatnya di Mekah. Sedangkan wa ummatu Muhammadin yatubuna fi kulli makanin fayaqbalu taubatahum. Umat Nabi Muhammad mah tobatna bade di mana wae asal bener-bener tobat ka Allah fayaqbalu taubatahum diterima tobatna. Urang akui bahwa urang manusia selaku suami selaku istri pasti punya dosa. Ibu gaduh dosa teu ka suami gaduh dosa teu ka istri. Tah urang teh boga dosa duanana ogenan ngan pedah sebagai umat Nabi Muhammad mah insyaallah lamun urang tobat ka Allah teu kudu berangkat ka Mekah. Sedangkan Nabi Adam kapungkur dosana satu melanggar larangan ti Allah diusir ku Allah diturunkeun di surga ka dunia bari dipisahkeun. Nah salah satu diterima tobatna Nabi Adam sareng bojana Siti Hawa adalah bimakatin di Mekah. Pepenak ya di Jabal Rahmah. Tah urang mah lamun gaduh dosa teu kudu ka Mekah. Umat Nabi Muhammad mah sabab tobat di mana wae ogenan umat Nabi Muhammad mah fayaqbalu taubatahum ditampi diterima tobatna ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang sadayana sing janten ahli tobat janten umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu nyeueurkeun tobat ka anjeunna. Para ibu, para bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Insyaallah ke keutamaan umat Nabi Muhammad nomor kedua dilajengkeun deui. Insyaallah dilajengkeun deui ku salawat anu dicanak di grup Hadrah Al Hidayah Darul Falah. Allahumma sholli wa sallim wa barik Zuhara dinul mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad. Zuhara dinul mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad. Ya Hanana Nabi Muhammad Zalikal fadaru minallah.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Insyaallah setacan karena sholawat akhir orang ditutup nanti ku sholawat mahalul qiyam sasarangan. Mudah-mudahan orang sadayana dipaparin kesehatan katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, kuasina sholawat mudah-mudahan pilih kalaresan di kampung ieu di lemur Sukamaju pilih aya kalaresan aya menuju teu damang dohir teu damang batin mudah-mudahan kuasilah barokah sholawat ieu. Oke, mudah-mudahan sing didamangkeun deui dipasihan kasabaran katawakalan kudu damangna sing dijantenkeun kiparat kana sadaya dosana ditaikeun harkat martabatna di payunan Allah. Oke, kuasilah sholawat nu diaoskeun ayeuna mudah-mudahan pilih kaleresan aya menuju para ringung ku Allah dibukakeun tina kabingungna baik itu bingung urusan dunia baik itu bingung urusan akhirat. Mudah-mudahan ku Allah dibukakeun kabingungna ku barokah ieu sholawat sasarengan. Insyaallah sholawat nu salajengna nyaeta sholawat ya Rasulullah atau Nabi isfa' lana. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadal matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah
جرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما تقول إن كلا جرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما تقول كل رجعنا بكل خير واستمع البر والوصول كل رجعنا بكل خير واستمع البر والوصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah kersana mukarom guru urang sadayana parantos sumping di lingkungan urang sadayana ahlan wa sahlan bi hudurikum. Mudah-mudahan jantan kabarokan kau urang sadayana. Insyaallah salawat dari tim Hadroh Al Hidayah Nurul Falah akan ditutup dengan salawat mahalul qiyam, salawat bersama-sama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ويا أيها الرجون منه الشفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما محال القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد Allah ya Nabi